Mislahuddin ya, Muhammad Panji Romdon sareng sadayana para alumni anu teu tiasa di absen hiji-hiji. Kang Nurdin namina Faiz. Alhamdulillah orang masih dipaparin kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa silaturahmi simkuring para alumni oge santri di dieu ngariri ngaos. Mudah-mudahan naon anu dilakukan ku urang sesuai sareng keterbatasan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang ngelajengkeun wae lah kana hanca anu katuna anu kamari diteundeun dina handeuleum sieum dituna dina hanyuang siang. Urang samper ayeuna Kang Dede. Anu kadua wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum tawaqqufuhum an kulli fi'lin aw qawlin hatta ya'rifu mizanahu alal kitabi was sunnati awil urf. Eta diantara akhlak salaf solih radhiyallahu anhum tawaqqufuhum ari tawakuf aranjeunana. Asal mana tawakuf mah terhentikan ya. Aranjeunana an kulli fi'lin tina setiap perbuatan au qaulin atawa ucapan. Terhentikan ngaraneg ngaheungeu yakni tarawaka ngalakukeun perbuatan apapun atanapi ucapan apapun hatta ya'rifu sehingga mengetahui aranjeunana mizanahu kana timbangan atawa bobot pangayon timbang tarajuna itu qaul atawa fi'lu tadi. Sehingga mengetahui neracana heula alal kitabi was sunnah. Eta diasongkeun kana kitab sareng sunnah awil urfi atawa uruf. Uruf itu kebiasaan atau adat istiadat atau tradisi. Li'anna urfa lantaran ari uruf tradisi oge min jumlatis syariah. Eta termasuk jumlahna syariat keneh. Qala ta'ala ngadawuh Allah Ta'ala khudhil afwa wa'mur bil urf. Khudh kudu mengambil anjeun al afwa kana maaf, kana ampunan, pemaafan. Wa'mur jeung kudu marentahkeun anjeun bil urf kana uruf, kana tradisi.
Gitu eta panginten judulna secara garis besar. Bahwa di antara akhlak salaf solih adalah mereka tidak berani melakukan satu perbuatan pun atau mengatakan suatu ucapan pun sehingga tahu dulu dasarnya, tahu dulu neracanya, bagaimana ini menurut timbangan syariat, menurut timbangan Alkitab dan As-Sunnah, bagaimana perbuatan atau ucapan ini apakah bisa dilakukan atau tidak. Yang dijadikan timbangan ini Alkitab, As-Sunnah, dan yang ketiganya ada lagi uruf. Anu katiluna nu sok disebat dianggo neraca timbangan kanggo nimbang-nimbang perbuatan atanapi ucapan teh adalah al-urf. Al-urf itu al-adah. Itu kebiasaan, adat istiadat atau tradisi. Mengapa li'annal urfa min jumlati syariah? Karena uruf pun termasuk jumlah syariah. Oleh karena itu ada yang mengatakan al-adah muhakkamah. Adat itu suka dijadikan standar hukum. Sama seperti karena Allah berfirman khudz al-afwa wa'mur bil urfi. Kamu harus mengambil al-afu. Artinya jika disakiti itu ada beberapa pilihan, di antaranya melawan itu dengan yang seimbang atau mengabaikan, memaafkan. Nah, di sini diperintahkan untuk abaikan saja. Lebih baik diabaikan daripada dilawan dengan seimbang, karena untuk mengelawan yang seimbang itu agak sulit juga ukurannya. Itu kadang-kadang terlalu besar juga. Jadi loba teuing urang mulangkeunana. Kalah ka jadi boga hutang kena. Jadi lebih baik milih al-afu diabaikan saja. Kemudian wa'mur bil urf, nah itu yang disebut di sini bahwa al-urf min jumlatis syariah. Perintahkanlah uruf. Perintahkanlah uruf. Sama dengan ijma, dengan kias pun ada perintah-perintah dari Al-Quran. Itu seperti dalam ijma, wa may yushaqiqillaha wa rasulahu wa yattabi sabila ghairil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Orang yang memilih selain jalan mukminin, yakni yang disepakati oleh mukminin, akan dikuasai oleh sesuatu yang menguasai dia, wa nuslihi jahannam, dan dia akan kami lemparkan, masukkan ke jahannam. Kias juga sama, ada perintahnya fa'tabiru, kamu harus i'tibar itu kias, mengambil pelajaran, yakni mengambil hukum bagi yang belum tentu hukumnya sekarang yang dihadapi, dengan disamakan dengan kasus-kasus yang sudah jelas hukumnya di masa lalu. Itu i'tibar namanya, itu kias namanya. Demikian juga uruf di sini, wa'mur bil urf. Wa'mur bil urf,
perintah. Sama diperintahkan dengan fa'tabiru. Perintahkanlah uruf. Ini yang kadang-kadang sebahagian orang kaku menghadapi uruf ini. Uruf. Wa'mur bil urf. Sama juga dengan perintah ma'ruf. Ma'ruf juga istiqoqnya dengan uruf itu sama. Al-ma'ruf dari al-urf juga. Al-urf adalah tradisi atau kebiasaan, al-ma'ruf itu yang sudah dikenal, yang biasa dikenal. Jadi tradisi juga. Nuges loma pagawean al-ma'ruf teh. Jadi orang teh mun nempo teh pagawean kitu teh henteu merengu gitu. Anu merengu-merengu mah mungkar eta mah nya gitu. Mun aya ningali nu beungeut rada merong tah kitu hek merengu tambah beungeut mungkar nu kitu makanya kitu. Sama ma'ruf juga diperintahkan wa takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil. Hendaklah di antara kamu ada sekelompok orang yang mengajak, menyeru manusia ilal khair, yad'una ilal khair, mengajak manusia ke al khair al-Islam. Bangsa ngajak sholat, ngajak itulah ya dina al-Islam. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan memerintahkan al-ma'ruf, melarang al-munkar. Itu. Kalau di bahasa yang biasa dikenal sekarang mungkin al-urf atau al-ma'ruf itu adalah kearifan lokal. Kearifan. Sehingga istiqoqnya juga hampir diambil dari sana, arif. Cuman oleh orang Indonesia teu apalun isim fa'il gitu. Itu. Kearifan lokal. Kearifan lokal itu memang diperhatikan sekali. Itu makanya harus diperhatikan. Bahkan sebahagian orang ada pengangkatan. Jadi orang yang tidak melakukan kearifan lokal maka tidak melakukan kearifan universal. Mengapa? Karena kearifan lokal pun diperintahkan itu untuk dilaksanakan oleh kearifan universal. Seperti perintah wa'mur bil urf ini. Bahkan kalau melihat teks Al-Qur'annya, kalau al-khair itu hanya dakwah, yad'una ilal khair, mengajak kepada al-khair. Tapi kalau ma'ruf mah wa ya'murun, memerintah. Kearifan lokal diperintahkan. Mungkin al-khair karena kadang-kadang khair itu tidak disepakati. Di dalam Islam ada hal-hal yang disepakati, tidak disepakati. Mungkin karena yang ini cekna nu alus teh subuh teh kunut, nu ieu nu alus teh kunut. Teu bisa eta mah naon make parentah gitu. Ajak-ajak we. Tapi lamun kearifan lokal mah pasti disepakati. Pasti sepakati. Itu. Syekh Abdul Aziz Sawis di dalam kitab Al-Islam Dinul Fitrah mengatakan bahwa al-ma'ruf, al-uruf atau al-ma'ruf itu adalah ma'ruf syar'i yang kalau ma'ruf secara umum itu, kalau uruf secara umum itu adalah
tradisi secara umum. Tapi kalau yang ma'ruf syar'i itu, yang diakui oleh syariat itu mastahsanahul urfu walam yunkirhu syar'u. Ma istahsanahul urfu walam yunkirhu asyar'u. Sesuatu yang dianggap baik oleh tradisi, sesuatu yang dianggap baik oleh adat istiadat dan tidak diingkari oleh syariat. Jadi ada batasnya. Memang dianggap baik oleh adat istiadat, tapi ada batasnya, tidak diingkari oleh syariat itu. Jadi yang dianggap baik oleh adat istiadat itu tidak diingkari oleh syariat. Nah ini ada orang yang kaku sehingga terhadap adat istiadat yang tidak ada larangannya dari syariat pun dia itu alergi. Ya, dia tidak tahu ma'ruf sebetulnya. Ada orang yang tidak tahu ma'ruf, padahal ma'ruf itu lapangannya sangat-sangat luas. Itu. Yang di dalam Al-Quran bukan hanya saja jangan diganggu ma'ruf itu, tapi justru harus diperintahkan. Ta'muruna bil ma'ruf, kan gitu. Wa'mur bil urfi. Bukan hanya biarkan ma'ruf itu jangan diganggu, uruf itu jangan diganggu, bukan hanya itu, tapi perintahkan. Itu aya kebiasaan orang Indonesia resep nate Yasin orang Indonesia ya gitu. Aya resep orang Indonesia teh. Geus jadi tradisi Yasinan. Di Saudi sih kan eueuh Yasinan di Saudi. Tradisi orang Indonesia lamun Jumaah, malam Jumaah di samping kahfi teh kan Yasinan. Teu aya malam Jumaah di Saudi Yasinan, ka kebon di Saudi mah ngaliwat malam Jumaah teh ya. Sok tinggali. Da libur kan gitu. Aya nu ngageunggeureukeun eta alah cenah Yasinan, da cenah mani leneng cenah gitu kan gitu tah eta. Tah semacam kitu itu. Padahal itu yang sudah menjadi tradisi dan insya Allah tidak bertentangan dengan syariat. Itu aya anu ngalarang dina hadis, dina Quran ulah Yasinan wae. Itu. Ku uruf, ku kebiasaan geus dianggap hade gitu. Itu. Yasinan, sholawatan, saya tantanan gitu kan gitu. Yasinan, sholawatan. Baik, naon wae lah istilah rek maulidan atawa naon ngan pokona eusina sholawat kan istilah. Gitu. Eta uruf-uruf sebetulnya gitu. Anu lamun geus jadi kebiasaan, geus jadi kebaikan lokal, kearifan lokal, itu henteu bertentangan jeung syariat, itu memang bukan hanya saja tidak boleh diusik, tapi justru bagus, dianjurkan, diperintahkan. Ini pedah Imam Sa'roni we ngoconan di dieu kitu. Imam Sa'roni aya tambahna awil urfi li annal urfa min jumlatis syariah. Ku anjeunna dieulan khudil afwa wa'mur bil urf. Wa'mur bil urf. Faulima, maka diketahui naon annal qauma sanyana ari kaum layak tafuna. Al kaum di dia maksada orang-orang sufi
Sufiyah layak tafuna eta henteu ngalap cukup fi aqwalihim dina ucapan aranjeunana wa af'alihim jeung perbuatan-perbuatan anjeunana bi mujarradi amalin nas. Ngalap cukup bi itu ta'alluqna yaktafun. Teu ngalap cukup ku semata-mata perbuatan ngalakukeunana manusia. Ku semata-mata ngalakukeunana manusia biha kana itu aqwal jeung af'al. Lihtimali an yakuna zalikal fi'lu karena mungkin jen bukti naon zalikal fi'lu eta perbuatan awil qaulu atawa ucapan min jumlatil bid'ah eta tina sajumlahna pabid'ahan allati la yashhadu anu henteu ngadalilan itu henteu ngadalilan henteu mendukung laha kana eta lati kana eta bid'ah naon kitabun satu kitab pun wala sunnatun jeung henteu deui satu sunnah pun itu. Wafil hadis jeung dina hadis la taqumus saah moal waka ngadeg naon as-saatu kiamah hatta tasira sehingga jadi naon as-sunnatu sunnah bid'atan eta bid'ah. Fa iza turikat maka lamun ditinggalkeun lamun engke geus ditinggalkeun naon al bid'atu bid'ah yaqulu mangka nyarita saha annasu jalma-jalma turikat cenah geus ditinggalkeun naon as-sunnatu sunnah wadzalika jeung ari hal eta teh litawarusil furu'i al bid'ah an usulihi litawarusil furu'i karena silih warisan menerimanya, saling menerima warisna keturunan. Furu teh anak incu. Itu al bid'ah kana bid'ah an usulihim nampati usulna ti nenek moyangna. Itu furu. Furu anak incu kahanap, usul mah kana bapa aki, bawa jangga wareng kaluhur. Walamma tola maka basa geus lila naon zamanul amali zaman ngamalkeun bil bid'ah kana eta bid'ah zonna maka nyangka saha annasu jalma-jalma annaha kana sanyana ari itu bid'ah teh sunnatun eta sunnah hiji sunnah mimma di antara perkara sanna anu geus nyunnahkeun hukana eta mah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Jadi diketahui bahwa orang-orang tasawuf, orang-orang sufi beneran sanes susufian ya. Orang-orang sufi bukan hanya totorekatan, torek bakatnya gitu. Ini mengambil jalur tengahnya untuk es krim lah gitu ya, untuk es krim. Aya nu ekstrim gitu ngamutlakeun alus, aya nu ekstrim ngamutlakeun goreng patutnya gitu. Ieu bahwa orang-orang sufi memang orang-orang baik. Nah, alasannya memang mereka itu karena memang teras tamasuk bil kitab was sunnah kamari seperti anu kalas kamari. Itu anu aslina itu. Ti payun oge dina muqaddimah henteu dipungkiri aya orang-orang anu kaum itu anu ngankur berbaju wungkul, ucapanana wungkul, pakai nipu penguasa jeung pengusaha kan gitu. Itu ngapalkeun istilah-istilah torekat, ngapalkeun istilah-istilah sufi, dulu pakai abring-abringan jeung santrina, cenah kan gitu. Aya nu kitu. Nah, ieu sanes nu karar itu tadi ge atos nu kitu mah dihabisi ku Imam Sya'rani.
bahwa sufi anu asli sebetulnya seperti itu. Jadi selalu tidak mengatakan apapun, mengucapkan apapun, sehingga tahu dulu standarnya dari Al-Quran, Al-Kitab, As-Sunnah, jeung uruf tadi atas. Oleh karena itu maka diketahui bahwa orang-orang sufi mereka tidak menganggap cukup di dalam ucapan dan perbuatan, yakni tatkala mereka ingin mengucapkan sesuatu, mereka ingin mengatakan sesuatu, mereka tidak menganggap cukup dengan hanya mengikuti perbuatan manusia. Bimujarrodi amalinas biha. Hanya dengan semata-mata bahwa orang lain suka. Da urang dituge osok gitu. Da pa anu ge osok. Itu cukup ku eta. Naon? Itu. Kok itu cina orang dituge biasa gitu, orang dituge biasa gitu, tara. Gitu. Karena ada kemungkinan bahwa perbuatan atau ucapan yang dilakukan oleh sekelompok orang tadi adalah termasuk bid'ah-bid'ah yang tidak ada dalilnya dari Alkitab dan Sunnah. Gitu. Jadi tadi pantas mempertanyakan tentang uruf, karena uruf pun dikaji oleh Alkitab dan As-Sunnah. Tadi uruf ma'ruf itu mastahsanahul urfu walam yunkirhus syar'u, tidak diingkari oleh syariat. Mal apal urang apakah uruf eta kebiasaan lakukeun diingkari ku syariat lamun teu dikaji heula. Harusnya aranjeunna pas kitu. Jadi lamun aya suatu kebiasaan kaum itu kebiasaan teu ujug-ujug nuturkeun, kaji heula. Ya, apakah bertentangan itu dengan syariat sehingga termasuk bid'ah, dan bid'ah bertentangan dengan syariat. Nu teu bertentangan mah teu bid'ah kan? Itu jalan aspal gitu istilahnya teh kitu nya, mangsa kitu nya ulah dipinarkeun jalan aspal. Kita kayaknya. Dina hadis aya bahasa la taqumus saah hatta tasiras sunnah bid'atan. Wal waka datang kiamah, wal maka berdiri kiamah sehingga sunnah jadi bid'ah. Itu ya. Sunnah dianggap bid'ah. Jeung sabalikna bid'ah dianggap sunnah. Faidah turikatil bid'ah, lamun engke di suatu masa bid'ah ditinggalkan, ya, jadi tali paranti padahal bid'ah, maka jalma-jalma nyarita cenah turikas sunnah, turikatis sunnah, sudah ditinggalkan sunnah. Itu apa teh ya? Jadi aya anu komentar gitu. Karena naon? Karena bid'ah sebagai sunnah, aya nu komentar karena sunnah sebagai bid'ah. Menilai gitu. Lamun ngalakukeun pabid'ahan teh, aduh cenah ieu sunnah ya sunnah gitu. Lamun ninggalkeun pabid'ahan geus ditinggalkeun cenah sunnah. Naon? Lantaran geus lila teuing ieu teh cenah. Itu lantaran al-furu' para keturunan anak incu geus saling patatalepa menerima waris karena pabid'ahan di usulna litawarusil furu'i al bid'ah an usulihim, karena furu' telah tawarus menerima waris secara turun temurun, menerima waris al bid'ah menerima waris bid'ah an usulihim dari usul mereka, dari nenek moyang mereka, dari ayahnya, kakeknya, incunya ti abana, ti bapakna, akina, uyutna, baona, jangawarengna, kalau itu udeg-udeg kait siwurnya, kabeh ngalakukeun bid'ah gitu.
Jadi dia teh dianggap sunnah cenah kitu. Falamma tala zamanul amal bil bidah, setelah lama melaksanakan pabid'ahan, lama masanya pelaksanaan terhadap pabid'ahan itu, dzannan nas annaha sunnah mimma sannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka manusia, orang-orang mengira bahwa itu adalah salah satu sunnah yang digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada gitu. Poin antinya, jadi Imam Suyuti maksudnya, Imam Sa'roni maksudnya menggarisbawahi bahwa orang-orang sufi itu sangat hati-hati di dalam berkata dan berbuatnya, berbuat dan berkata, selalu mencari-cari dalil dari Alkitab dan As-Sunnah. Wa minal qaum, jeung eta di antara al-qaum, yakni orang-orang sufi, ta'ifatun ari sekelompok orang. Idza lam yajidu, lamun nu sekelompok orang nu lamun henteu meunakakan aranjeunanana, mana namanya lidzalikal amali, pikeun eta amal dalilan kana hiji dalil oge min sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, tina sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sabitati anu subut fi kutubis syariah, dina kitab-kitab syariat, yatawajjahuna mangka sok menghadap aranjeunanana biqulubihim kumanah aranjeunanana ilaihi sallallahu alaihi wasallam, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza hadaru, maka upami tos hadir aranjeunanana baina yadaihi, di payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'alu maka sok nararos aranjeunanana hu itu, karena itu ka itu Rasulnya, sa'alu sok naros aranjeunana hu ka Rasulullah anzalika tentang itu amal. Wa amilu jeung ngalakukeun aranjeunanana ngamalkeun bima kana perkara qala anu tos ngadawuh keun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahum ka aranjeunanana illa anna misla zalik, ngan sanyana ari seperti anu seperti kitu khosun eta khusus bi akabirir rijal, ka tokoh-tokoh na jagonya, kajagoan-jagoan. Pain kila tuluy lamun dicarioskeun, fahal li sahibi hadzal maqam, naha eta kenging, fahal naha li sahibi hadzal maqam eta kenging pikeun pemilik ieu maqam, an ya'mura ari yen memerintah ieu sahibi hadzal maqam annasa ka jalma-jalma bima ku perkara amarahu anu miwarang hu ka eta si sahibi hadzal maqam bihi ku eta masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amla atawa henteu. Fal jawabu maka ari jawabanana layan bagi lahu zalik, layan bagi henteu pantes lahu pikeun sahibu hadzal maqam naon zalika itu an ya'muran nas tadi, an ya'muran nas bima amarahu bihi, amrun nas tadi bima
Mana beri? Layan bagi udah. Li annahu lantaran itu. Ari itu amrun nas bima amara bi rasul karanya amrun zaidun. Eta perintah anu ngaleuwihan alas sunnatis sahihah. Atas sunnah yang sahih as-sabitati anu tersebut min tariqin naqli tina jalan riwayat. Waman jeung saha jalma amaro anu memerintahkan eta man annasa ka jalma-jalma bisaiin zaidin ku sesuatu anu ngaleuwihan alama sabata atas perkara anu subut eta mah anu geus tetep eta mah min tariqin naqli tina jalan riwayat faqad kallafa maka nyata geus membebani itu siman annasa ka jalma-jalma sataton kunu leuwiheuh membebani berlebihan. Allahumma illa ayyakhtara sanes Allahumma ya Allah sanes di dieu mah gitu. Ya mah keur ieu istisna we. Allahumma illa ayyakhtara kajaba yang milih itu saha ahadun seseorang zalika kana hal eta fala haraja maka henteu aya kesempitan kama huwa sa'nu teu beda seperti perkara huwa nu ari eta mah teh sa'nu muqallidil madzhab eta keberadaan jalma-jalma anu taklid ka mazhab al mustanbatati anu digali minal kitab was sunnah tina alkitab jeung as sunnah wallahu a'lam. Ngok jag wallahu alam. Eta aya nu aneh Kang Nurdin ya Kang Nurdin. Ada aneh ya. Mal kataekan ku Kang Nurdin ya masih kana. Di antara aranjeunana itu salaf solih lah ya kaum. Ada sekelompok orang yang apabila mereka tidak mendapatkan satu dalil pun dari sunnah Nabi yang subut di dalam kitab syariah untuk mengamalkan sesuatu, lam yajidu lizalikal amal, mereka tidak menemukan untuk amal tersebut, jadi ingin akan melakukan sesuatu tapi dia tidak mendapatkan dalilan satu dalil pun min sunnatin nabi as-sabitah dari sunnah nabi yang subut yang ada di dalam kitab-kitab itu fi kutubis syariah yang ada di dalam kitab-kitab syariah. Nah, jika tidak melihat, mendengar bagaimana caranya beramal ini, mereka tidak dapatkan dalil dari sunnah Nabi yang subut dalam kitab syariah, maka yatawajjahu nabi qulubihim ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka bertawajuh, memfokuskan hati mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawajuh. Mun di India mana kan gitu. Meditasinya gitu. Tapi ulah sebut meditasi di dia mah atas gitu. Itu memfokuskan hati mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Fa iza hadaru baina yadayhi sa'aluhu an dzalik. Apabila mereka sudah hadir di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu maka mereka bertanya, menanyakan hal itu, ya, bertanya kepada Rasulullah tentang hal amal yang tadi, bagaimana Rasul amal ini seharusnya apakah lakukan atau tidak boleh. Setelah bertanya wa amilu bima qala lahum, dan mereka melakukan apa yang dititahkan oleh Rasul kepada mereka. Itu
tak aya cara nu kitu cenanya gitu. Aneh-aneh itu memang seperti yang disebutkan di dalam Tabaqat Sugronya Imam Syaroni yang beliau katakan tentang Imam Suyuti bahwa Imam Suyuti itu bertemu dengan Rasulullah SAW 27 kali kalau 27 kali yakzotan, bukan dalam keadaan tidur tapi dalam keadaan terjaga. Cuman ada komentar di sana penjelasan bahwa pertemuan dengan Rasulullah secara yakdho itu tidak seperti pertemuan kita dengan teman-teman kita begini sendagurau, tidak itu, tapi dengan hati katanya. Bertemu dengan Rasul itu hati gitu. Kan orang masih sulit. Naon sulitnya sabab orang sok membatasi keagungan Allahnya gitu. Orang masih Allah dikerdilkeun gitu. Maknya piraku rahul tangarahulkeun karena perbuatan Allah mungkinnya gitu. Itu. Jadi orang-orang anu masih mengerdilkan Allah cara orang mungkin sulit gitu. Lantaran henteu menyimpan Allah sebagai zat anu absolut, anu mutlak. Itu. Namun make teu menyimpan Allah sebagai zat anu mutlak absolut lantaran urangna masih ngarasa punya eksistensi. Masih ngarasa menentukan. Nah, itu. Padahal anu punya eksistensi hanya Allah. Orang hanya dikasih eksistensi sesuai dengan kehendak Allah. Itu. Yang ada itu Allah. Semuanya diadakan. Itu. Semua itu diadakan eueuh nu aya, gaya aya di mana kan gitu. Gitu. Nah, gitu. Jadi bagi orang-orang seperti mereka itu enak saja berkata seperti itu. Bagaimana sikap kita? Kalau kita ya banyak sekali hal-hal yang tidak kita saksikan, kenyataan-kenyataan yang terjadi di luar sana yang kita tidak saksikan, kita tidak bisa membohongkan. Sesuatu anu aneh, anu benar-benar terjadi, atau sesuatu anu teu bisa dilakukan ku urang, anu benar terjadi ulah dibohongkeun. Gitu. Ada orang oge mah bisa ngalakukeun perbuatan cara Messi mau bola, tapi orang nonton alus we nonton ulah-ulah. Itu. Wah cadu pisannya orang bisa gitu ngalakukan siga disihir we bola teh kan gitu. Itu. Siga nuturkeun kana sukuna gitu. Mending teh. Siga manehna lempang ti heula bola nuturkeun gitu, siga disihir tuh wah ningali permainan. Tapi orang teu bisa ngabohongkeun da kenyataan. Itu teu bisa ngabohongkeun. Anu orang teu bisa ya jadi penonton nu baik we lah gitu. Itu. Jadi penonton baik. Ulah jadi komentator anu goreng ya gitu. Jadi orang bagaimana mungkin kita sampai ke tingkat sana gitunya, sedangkan kita masih mengerdilkan, kita sendiri masih menganggap tidak mungkin. Mengapa menganggap tidak mungkin? Karena Allah masih diperkecil oleh kita. Pak Anton, Wilujeng Sumping. Iya. Pak Anton Sumping. Itu aya anu kitu seunah. Lamun sulit teh ngalakukeun sesuatu neracana tina Alkitab tina As-Sunnah aranjeunna tawajuh. Hatina tawajuh ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, upami aranjeunna parantos hadir di payeuneun Rasul, tapi catatan saur Imam Syaroni itu
eta teh sanes hadir seperti jeung babaturan. Tadi ge tawajjahu bi qulubihim, sanes tawajjahu bi arjulihim sanes. Sanes ngingkig ka mana sanes gitu. Tawajuhna ge bil qalbi, sanes tawajuh bil rijli. Gitu. Ngajugjugna oge menghadapna oge ku hate, lain ngajugjug ku itu, lain ngajugjug ku cokor kan gitu. Gitu. Jadi hadirna oge bukan hadir hasil penelusuran cokor, tapi hadir hasil penelusuran hati, tentu saja beda. Itu seperti orang ngajugjug ka Jenderal Patrick aya teu hadir di itu make naon, make mobil ka imana jeung ngajugjug make naon video call. Beda kan gitu, hasilnya beda gitu. Itu ayeuna geus aya perimbangan-perimbangan bertemu melalui langsung, ada bertemu melalui video call kan aya gitu. Ayeuna oge perimbanganan video call. Ayeuna orang pertemuan tuh ningali Kang Nurdin ya, di Sorban Hejo nya. Itu melalui mohonnya Sorban Hejo tuh. Oh gitu. Sorban Bodas. Ya melalui kieu. Pertemuan kan itu seperti pertemuan biasa-biasa ya Bun ya Bun. Itu seperti pertemuan biasa-biasa. Nah, piraku teknologi Allah leuwih handap tibatan Zoom. Monda. Piraku teknologi Allah leuwih handap tibatan Zoom. Simkuring bisa panggil jeung para alumni simkuring di Sukahideng, alumni itu Bubun Anger di Bandung, Zainal Mutakin tetap di Bekasi, di Depok, kan? Itu Pak Tatang tuh aya, kemudian Denny Firdaus di Cikampek tuh itu, Pak Abdul Rohim, ayah itu bisa bertemu, bisa menyimak tidinya apa adanya. Nah, pertemuan antara orang-orang baik dengan Rasulullah gitu. Itu mah lain teknologi jelema, teknologi Allah. Piraku orang dikerdilkeun Allah. Teh. Paruk aya paruk. Atawa gambarna wungkul teh usik-usik paruk mah. Gambarna wungkul nur eta mah paruk mah. Aya euy tah. Kan nu peureheun ka Sukahideng tara atuh lah. Nah, gitulah. Ieu ajang keur urang pembuktiannya bahwa untung ngarahulkeun teuing. Tadi aya istilah yatawajjahu nabi qulubihim ila Rasulillah. Mereka menghadap menuju Rasulullah dengan hati mereka. Sehingga tatkala mereka sudah ada di hadapan Rasul, mereka bertanya. Cuk orang Allah ari eta sia maneh ti Bandung aing ti dieu bisa ngobrol. Kan gitu meureunna cek urang teh gitu. Ieu kakarek teknologi jelema gitu. Asa piraku Allah dikerdilkeun teu tiasa kieu kan gitu. Mun tah? Tah kitu. Nah gitu. Urang kapungkur asa ngamustahilkeun yeuh kana kasus-kasus ieu. Karena seperti kieu kan obrolan kieu. Simkuring ngaji di Sukahideng. Itu kemudian alumni di tempat masing-masing bari nempo gambar ka dieu. Iraha tahun sabarahanya tahun 80 bahkan tahun 2000 ge can kapikirkeun kan nya. Tahun 2000 ge kieu. Can terjadi kieu. Tahun 2000 hiji simkuring ka Mekah boroa can aya video call can. Gitu, HP oge sinit-nitnya gitu di Mekah. Anu tarik teh sa Masjidil Haram kadang tit sadang atuh. Mun aya panggilan teh. Akarek Nokia nya. Gitu.
Oh, ayeuna ti tahun 2000 wae nepi ka ayeuna geus perbedaan. Hampir ngamustahilkeun seakan-akan teu kabayangkeun tahun 2000 simkuring di pesantren ngaji kieu alumni bisa ningali ka simkuring secara langsung. Itu piraku teknologi Allah teu lebih hebat. Itu Allah menghendaki seseorang bertemu dengan Rasulnya melalui hatinya bertanya kepada Rasul secara langsung. Itu. Jadi orang kadang-kadang untuk sampai kadinya teh karena selalu mengkerdilkan Allah, memustahilkan hal-hal sesuatu nuku Allah mah wah. Karena memang teologinya orang dangkal deh gitu. Kan Allah mah naon fi'lu kulli mumkinin gitu. Ya. Naon wae anu mungkin dilaksanakan sesuatu kieu kan mungkin saja lain mustahil. Secara akli mungkin akli. Kade anu mustahil adi kade disebut mustahil akli salahnya itu. Teologina omekeun heula gitu. Sok aya nu salah nyebutkeun. Anu mustahil adi disebut mustahil akli salah. Mungkin. Jadi pertemuan seseorang seperti kita sesuatu anu mungkin akli, anu mungkin akli ma Allah fi'lu kulli mumkinin awatarku. Urang ulah dikerdilkeun Allah. Nah gitu, aya anu seperti kitu. Nah, yatawajjahuna biqulubihim ilaihi. Itu fa idza hadaru baina yadayhi sa'aluhu. Nah, bertanya tentang itu. Wa amilu bima qala lahum, melaksanakan apa yang dititahkan oleh Rasul. Hanya saja ada garis bawah. Illa anna misla dzalik khasun bi akabirir rijal. Hiji itu. Hanya saja hal-hal seperti itu terbatas bagi orang-orang jadug saja, ya. Orang-orang besar. Rijalnya juga rijal akabir. Kurma rijal oge hebat gitu. Ya mah akabir gitu. Itu rijal di sini bukan rijal sembarangan, itu lain rijal samanea tapi dua manea rijal. Anu dimuat di Al-Quran itu fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun. Eta rijal eta. Rijalun dinakirohkeun eta li ta'zim. Fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun. Rijalun eta fa'il tina yusabbihu awas. Mana dina qiraatna ulah fil asal titik ulah ya. Kudu bil asal di rijal. Waqafna dina rijal paling kata. Di masjid-masjid osok tarasbih rijal. Ya, rijal itu jagoan. Uma jagoan la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillahi wa iqamis shalah wa itaiz zakah. Yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Jagoan-jagoan yang perniagaan dan perdagangan mereka tidak membuat mereka ternina bobokkan dari zikrullah. Lain anu tara dagang, lain anu tara berniaga, ngan perdaganganana jeung perniagaanana henteu nepi ka mohokeun tina zikrullah. Itu yakni tina peringatan Allah, mungkin zikrullah itu pepeling Allah atau tina mengingat Allah misalnya. Wa iqamis shalah wa itaiz zakah. Yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Mereka sangat risih terhadap suatu hari di mana hati dan mata itu terbelalak pada hari itu kan gitu. Nah rijal itu. Nah ini keur rijal nage jagoan ieu akabirna gitu. Jadi tokoh-tokoh jagoan ya. Tokohna para jagoan gitu. Ya, itu. Ya mah khusus ke akabirur rijal itu sapertos mun kae mudah-mudahan Pak Nurdin nah kealaman kayaknya gitu. Nah,
eta jantos sakedik deui bade jadi akabirur rijal. Pak Jenal Mutakin gitu. Pokoknya tiap-tiap daerah lah kudu aya akabirur rijal nya gitu. Anu tiasa komunikasi langsung jeung Rasulullah gitu. Dan gitu cenah fa in kila. Aya masalah. Apakah orang yang sudah kepada makom ini, sudah sampai kepada makom itu bisa komunikasi bertanya langsung kepada Rasul? Dia boleh atau bisa memerintahkan orang lain dengan apa yang telah diperintahkan oleh Rasul kepadanya? Eta masalahnya. Nah anu tos katampi secara khusus gitu bisa dititahkeun ka batur atawa henteu. Itu hasil komunikasi saya yang Rasul gitu gaya gitunya gitu. Bisa gitu kayak cenah komunikasi heula tah gitunya saur di dia teu cenah fal jawab cenah naon fal jawab la yan bagi lahu dzalik, maka jawabannya teu meunang cenah, tidak seyogyanya melakukan hal itu. Bilih Kang Nurdin dugi kadinya kadenya aya anu naroskeun ke komunikasi heula jeung Rasul kayak gitu. Ulah Kang Nurdin nya gitu. Itu. Tah jeung keur urang mun aya nu kikituan teu jadi dasar. Mun aya jelema nu kitu urang tataros ka saseorang ke hubungan heula jeung Rasul ta eta teu jadi dasar. Lantaran bisa wae bohong. Kahiji bisa wae bohong, kadua gitu standar-standarna teu puguh. Harus teh. Di dia sebutkeun. Tetap standar mah adalah sunnah sahihah as-sabitah min tariqin naqli. Harus teh. Fal jawab layan bagi lahu dzalik li annahu amrun zaidun ala sunnati sahihah as-sabitah min tariqin naqli. Harus teh. Seyogyanya tidak melakukan hal itu karena eta mah saleuwihna ngaleuwihan tina sunnah sahihah itu anu geus tetep melalui riwayat biasa. Ta anu valid mah anu puguh standar keilmuanana nya eta. Eta mah bisa ditelusuri apakah ini sahih atau dhaif kan puguh sanadna gitu. Itu disusun ka ditu. Oh di dinya mah aya saha aya mahbun mah maudu misalnya gitu teman-teman gitu. Ya gitu. Nah, sanadna gitu. Misalnya gitu. Katelusuri ari ieu mah teu tiasa ditelusuri itu. Jadi eta mah puguh disiplin ilmuna untuk mengatakan ini adalah valid atau tidak valid, absah teu absahna. Aya standarna ari nu kieu saur Rasulullah nembe dina pertemuan simkuring sareng anjeunna kieu hese nelusurina ke ieu teh bener atawa bohong. Jadi tong digunakeun nu kitu mah. Kalos teh. Aya di antawisna anu kasfu. Seseorang anu mengkaji hadis sahih jeung dhaif teh meningali lamun diungkapkeun ku seseorang sahih cenah kitu. Lamun diungkapkeun dhaif. Eta, lain sahih dhaif tapi istilah teh qalahur rasul. Ini dikatakan oleh Rasul. Lam yakulhur rasul, ini tidak dikatakan oleh Rasul. Nah cenah apa kitu? Da kieu lamun anu didawuhkeun ku Rasul maka tingali ti dieu teh sinar cenah. Bijilna sinar. Itu, lamun anu teu didawuhkeun ku Rasul mah haseup cenah cara nu ngarokok. Itu. Tak gitu. Jadi ayah memang dia itu bukan orang yang mengkaji secara hadis diroyah, ilmu secara diroyah, riwayah tidak. Itu. Tapi hanya begitu menilai kesohihan dan kedhaifan itu karena dia itu secara kasaf.
Itu jika seseorang mengatakan hadis dari yang dikatakan hadis dari Rasul itu memang bercahaya, itu dia cirinya bahwa itu dikatakan oleh Rasul. Asap hitam itu bukan, katanya gitu. Nah, pernah almarhum Al-Maghfurlah Kiai Haji Wahab Muhsin mengatakan bahwa hal semacam itu tidak bisa dijadikan standar karena itu di luar panduan ilmu yang ada standarnya. Karena seseorang bisa saja bohong juga mudah. Orang hese, nah bohong atau bener hese, da orang mah teu nempo haseupna. Itu. Jadi ya amrun zaidun ala masabata min tariqin naqli. Amrun zaidun ala sunnati sahihah asabita min tariqin naqli. Wa man amaron nas bi syai'in zaidin ala ma sabata min tariqin naqli faqad kallafan nas satata. Barang siapa yang memerintahkan orang lain memerintahkan sesuatu yang melebihi dari apa yang sudah sebut melalui tariqin naqli, jalan riwayat, itu telah membebani manusia dengan berlebihan. Kecuali jika ada seseorang yang memilih itu, ya tidak apa-apa. Maksudnya lamun aya anu bener-bener percaya ka seorang syekh kemudian harus nanyakeun kitu ka manehanana, Pak hoyong terang ieu geus eta mah percaya ka eta teh geus gitu. Kemudian kumaha saur Rasulullah tah ieu manawi bapak tepang meureun gitu, sugan lah gitu bahasana. Nya pertemuan kieu-kieu cek Rasulullah kajaba seseorang milih itu. Tak ubahnya seperti orang-orang yang bertaklid kepada madhab-madhab yang digali dari Alkitab dan As-Sunnah. Hasil kajian. Ya seperti gitu. Jadi beda jadi tak aya bedana jeung eta. Sebagaimana umpamana Imam Ahmad mengkaji tina sunnah, kemudian lahir hukum anu meunang ngagali tina kitab jeung sunnah. Ieu kemudian muqallidna nuturkeun we kadinya tah sarua we jeung eta lah gitu. Ya Alkitab As-Sunnah digali ngahasilkan hukum, kemudian muqallidna turut nuturkeun hukum eta. Ya oke gitu, menggali teh ku pertemuan jeung Rasul hasilkeun ieu. Tah mirip jeung eta cenah gitu. Ari nu percaya pisan mah meureun kitu. Itu kan beureun muridna ge kelas saha meureunnya gitu. Kudu ulah murid kelas urang eta mah muridna ge. Muridna ge kudu anu apa standar-standar obrolan. Jeung mal diobrolkeun deui kunu bangsa kalaritu ge kanu ecek-ecek mah moal. Ngobrolkeun ge kanu sapantarna deui lah. Kebiasaanana ningali dina kitab-kitab Tobaqat maksudnya. Jadi obrolan mereka itu memang kesenangan mereka itu pertemuan dengan ikhwan, mulaqatul ikhwan. Bertemu dengan ikhwan yang sebanding gitu. Wah asik lamun bertemu jeung ikhwana, yakni anu satingkat gitu. Duka naon diobrolkeunana nya gitu. Ngobrolkeunna lain ngobrolkeun kamari euy meunang sabaraha batina lain gitu. Itu proyek kamari, nah, mau ngobrolkeun proyek moal gitu. Itu mulaqatul ikhwan. Waqad kana jeung nyata teruskan ton atas saya. Terus. Waqad kana jeung nyata geus bukti saha as-salafus sholihu salaf sholih radhiyallahu anhum yahussuna ngadorong itu salaf sholih annasa ka jalma-jalma la siyama ashabahum terutama sahabat-sahabat itu salaf sholih alat taqayyud mendorong alat taqayyud kana keterikatan bil kitabi was sunnah ku kitab sareng sunnah wajtinabil bid'ah jeung menjauhi bid'ah-bid'ah wa yusaddiduna jeung maksudna terikat ku kitab jeung sunnah teh dina perbuatan harus lain dina omongan lain itu kade kitab sunnah bari prak-prakana bid'ah unggul gitu lain itu maksudna perbuatan ya jeung ucapan teh kudu sesuai jeung kitab wajtinabil bidah jeung ngajauhan bidah wa yusaddiduna jeung memperkeras
aranjeuna fi zalika dina hal eta. Hatta anna amirul mu'minin sehingga sayaktosna ari amirul mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhum rubbama kana terkadang buktos Umar yahummu ngamaksud Umar bil amri kana mamarentahkeun wa ya'zimu jeung bertekad Umar alaihi kana amar payakulu tulunya rios lahu ka Umar saha ba'dun nas sebahagian manusia inna Rasulullah sayaktosna ari Rasulullah sallallahu lam yaf'al teu ngalakukeun Rasul zalika kana hal eta walam ya'mur jeung henteu miwarangkeun Rasul bihi kana itu zalik payarji'u maka ngabedokkeun Umar amma kana tina perkara anu bukti Umar azama ngamaksud Umar alaihi kana eta ma itu qala nyarios rawi wa hamma sareng ngamaksad Umar marrotan sakali waktu an ya'muro kana yen miwarang Umar annasa ka jalma-jalma binaz'i siabin kana ngalaan ku ngalaan pakaian-pakaian baju-baju kanu anu bukti itu nas yalbasuna maraka itu nas ha kana itu siab itu hina balagohu tatkala dugi ka Umar naon annaha sanyana itu siap teh tusbagu eta dicelep bibaulil ajaiz ku cikiih nini gitu nini duka parawan gitu nini parawan ya gitu. Mun badak santri juga mah cikiih ti asipa mun kitu faqala tuluy nyarita lahu nyarios lahu ka Sayyidina Umar saha saksun seseorang inna Rasulullah sayaktosna Rasulullah sallallahu qad labisa nyata parantos nganggo Rasul min hatina itu siap itu wala bisa jeung tos nganggo hakana itu siap saha annasu jalma-jalma fi asrihi dina zaman Rasul Fastaghfaro maka istighfar Umar nyuhunkeun ampunan Umar sa Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala wa raja'a sareng kembali ngabedokeun Umar wa qala sareng ngadawuh Umar fi nafsihi dina dirina lau kana mun teu mabukti naon adamu labsiha henteu makena ieu siab teh minal wara tina termasuk wara lama labisaha tangtu moal nganggo Rasulullah hak kana ieu siab sallallahu alaihi wasallam. Waqad balagona jeung nyata geus tepi ka urang naon annal Imam Zainal Abidin sayaktosna ari Imam Zainul Abidin radhiyallahu anhu qala nyarios Zainal Abidin liwaladihi ka putrana ittakhidz li sauban ittakhidz kudu ngadamel anjeun li pikeun kuring sauban kana hiji baju albasu anu make kuring hu kana eta saub inda qadail hajat dina nalika qada hajat itu wa anza'u jeung ngalaan kuring hu kana eta ba saub waqta suru'i dina waktu tandangna kuring fis sholati dina salat fa inni dasanya na ari kuring roa itu ningali kuring adzubaba kanisanes kadinya nya adzubaba kana lareur yajlisu sok calik itu laleur cenah teh. Calik laleurnya gitu. Entrep udahlah gitu. Alan najasati di luhureun najis summa yaqa'u tuluy entrep itu laleur dubab yaqa'u ka laleur mah entrep ulah tumiba wae. Yaqa'u entrep itu laleur ala saubi di atas pakaian kuring. Pakola maka nyarios lahu ka Zainal Abidin saha waladuhu putrana itu innahu sayaktosna lam yakun henteu aya li Rasulillah eta pikeun Rasulullah sallallahu illa saubun wahidun kajaba hiji acuk hiji baju li salatihi pikeun salatna wa khalaihi sareng pikeun qada hajatna Paroja'a maka ngabedokeun saha al imam amma kana tina perkara anu beus bukti umam
azama ngamaksad imam ala fi'lihi kana ngalakukeunana. Kultu nyarios kuring alman kulu ari anu ditukil anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun eta henteu bukti naon adzubabu laleur yanzilu eta sok entrep laleur ala saubihi. Sok singgah itu laleur ala saubihi di atas acuk Rasul. Wala ala badanihi sareng henteu deui di atas badan Rasul. Pala yasluhu maka henteu pantes naon mazukira perkara anu disebutkeun tadi dalilan sebagai dalil illa an yakuna kajaba yen bukti itu si walad qala illa an yakuna qala kajaba yen bukti qala nyarios lahu ka itu Zainal Abidin saha waladuhu putrana kieu cenah lam ya'mur ahadan gitu. Lam ya'mur teu marentahkeun Rasul ahadan ka saurang jalma oge fal yuta amal pikiran we cenah nya gitu. Maka kudu pikiran. Wa amma ma adapun ari perkara nukila anu katukil an Abi Yazid Al-Bustami ti Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah taala min annahu nyaeta sayaktosna ari Abu Yazid kana buktos Abu Yazid lahu eta pikeun Abu Yazid saubun ari hiji baju li salatihi pikeun salatna wa saubun sareng hiji baju li khalaihi pikeun qada hajatna. Falaisa mangka sanes naon zalika hal eta min haitsu wuqu'uz zubab ditinjau tina segi entreupna laleur kama waqa'a li Zainul Abidin seperti perkara anu terjadi kanggo Zainul Abidin pikeun Zainul Abidin. Wa inna madzalika ari itu mah min babil adab ngankur termasuk bab adab bab etika. An yakuna yen an la yakuna supaya henteu bukti naon saubul kholai acuk qada hajat huwa saubas salat itu eta baju salat nazira maqalu sabanding jeung perkara anu nyararioskeun para ulama fi tahrim istiqbalil kiblah mengenai pengharaman madhab ka kiblat wastid bariha jeung mengkeran kiblat fil goiti dina keur goit itu dina nuju qada hajat samilah. Fatolaba maka nuntut saha asyari usari an la takuna kana yen teu bukti naon jihatu qadail hajat arah qada hajat hiya jihatul wukuf hiya jihatal wukuf eta jihadna nangtung lis sholati pikeun sholat fafham gitu maka kudu paham atuh anjeun fa'alaika ya akhi maka mesti ka anjeun ya akhi wahai dulur bittiba'is sunnatil muhammadiyah karena mengikuti kebiasaan Muhammadiyah ya gitu. Karena mengikuti sunnah Muhammad fi jami'i af'alika dina sakabe perbuatan anjeun wa aqwalika jeung ucapan-ucapan anjeun wa aqaidika jeung akidah-akidah anjeun wala taqdam jeung ulah waka maju anjeun ala fi'li syai'in kana ngalakukeun hiji perkara oge hatta ta'lama sehingga mengetahui heula anjeun muwafaqatahu kana saluyuna itu syai' lil kitabi was sunnah karena kitab as sunnah intaha selesai sinata cariosan. Fakadzaba maka bohong wallahi demi Allah waftara jeung ngarangnya jijieun iftarat bohong jeung jijieun hoak ngalakukeun hoak sahaman jalma yakulu anu nyarita eta siman. Titik 2 inna tariqal qaum sanyana ari jalan ahli tasawuf bid'atun tariqna ahli tasawuf teh bid'ah itu titik ta eta teh cenah bohong wa iza kana jeung lamun bukti sahaman jalma yahabu anu sieun eta iman mukhalafatas syariati kana nyulayaan syariat
wa yatawaqqafu jeung ngaraneg terhenti anil amali tina ngalakukeun hatta ya'lama sehingga mengetahui heula eta si man muwafaqatahu itu sesuaina eta amal li syar'i kana syar'a mubtadi'an eta bid'ah mun jelema nu kitu disebut mubtadi' itu jelema anu sieun bertentangan jeung syariat teu wake ngalaksanakeun sehingga ninggalian heula tina syariat mun nu kitu disebut jalma tukang bid'ah fama baqiya ala wajhil ardi sunniyun fama baqiya maka moal tersisa ala wajhil ardi di luhureun permukaan bumi ieu naon sunniyun seorang sunni oge seorang ahlus sunnah oge itu walhamdulillahi rabbil alamin. Terjemahkan sakedik lah ya. Pantunnya sakedik. Siang teuing Kang Nurdin teu? Kang Nurdin? Siang teuing teu? Cekap teraskeun Pak. Teraskeun ya. Mana tadi teh? Oh, wakon kanannya. Wakon kana salafus sholih radhiyallahu anhum yahusunan nas la siyama ashabahum ala taqayyud bil kitab was sunnah wa jinabil bid'ah. Salaf sholih itu para orang-orang salaf dulu yang sholih betul-betul mendorong orang lain terutama sahabat mereka untuk betul-betul terikat dengan Alkitab dan As-Sunnah dan menjauhi bid'ah-bid'ah. Itu dan mereka memperkeras hal itu wa yusaddiduna fi dzalik. Jadi aturannya sangat ketat sekali, keras lah. Yusaddid itu. Sehingga ada kasus Amirul Mukminin Umar itu terkadang beliau ingin melakukan sesuatu, bertekad untuk melakukan sesuatu, kemudian seseorang berkata, Amirul Mukminin, Rasul tidak pernah melakukan itu dan tidak menyuruhnya, maka Umar berhenti tidak melakukannya. Itu rubbama kana yahummu bil amri wa yazimu alaihi fayaqulu lahu ba'dun nas inna Rasulullah lam yaf'al dzalik wa lam ya'mur bih fayarji amma kana azama alaihi. Maka Umar berhenti tidak melakukannya. Ini kasusnya. Wahamma. Nah, suatu waktu Umar bermaksud untuk memerintahkan orang-orang membuka pakaian-pakaian. Itu Amirul Mukminin yo. Awas cenah baruka pakaian-pakaian. Itu anu sok diparake kumaraneh. Tatkala aya informasi ka Sayyidina Umar bahwa pakaian nusok diarango ku jalma teh eta teh meunang celep dicelep ku hasil tina cikiih nini cenah kitu. Terus bago bibaulil ajaiz. Itu. Ajaiz mah da nini jama ajuz eta mah nya. Jadi milihan anu geus kolot ngarannya kitu. Cikiihna duka kumaha pokona mah kitu kasusna. Kasusna kitu Kang Nurdin tah eta mah. Ya, jadi Sayyidina Umar itu suatu waktu bermaksud untuk memerintahkan ya'murunas binazzi siyabin kanu yalbasuna hina balago anatus bagu bibauli ajaiz. Jadi memerintahkan manusia untuk membuka baju-baju, mengganti, membuang itu tatkala ada berita bahwa itu dicelup katanya dengan air kencing ajaiz. Naon ajaiz di dieu mah? Nya kan heula nini kan. Aya deui kalalai naon. Kemudian ada seseorang berkata, katanya begini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memakai baju itu, gitu, dan juga dipakai oleh orang-orang pada masa Rasul. Maka Umar istighfar dan menghentikan apa yang ia
apa maksud tadi. Dan beliau berkata, seandainya tidak memakai baju seperti ini termasuk waro, maka tidak akan dipakai oleh Rasul. Karena seandainya tidak memakai baju ini termasuk waro, niscaya Rasul pun tidak akan memakai. Jadi karena Rasul memakai, tidak memakainya pun tidak termasuk waro. Dan Rasul oke nganggo. Itu maknya waro beda jeung Rasul gitu. Ya kitu deui Imam Zainul Abidin. Sanes Zainal Mutakin di Zainal Abidin ya gitu. Al Imam Zainul Abidin salah sawios cucu Rasulullah SAW itu nyarios kaputrana jang pangyieunkeun baju cenah kitu pakeun ama tatkala qada hajat keur qada hajat tapi rek dibuka ku ama tatkala rek salat ari baju keur salat mah aya da ieu mah khusus we keur qada hajat cenah kitu paranti ka WC qada hajat itu arek dibuka ari keur salat mah lantaran loba laleur cenah. Caralik dina najis cenah kitu nya. Fa ini raaitu dzubab yajlisu 'alan najasa. Itu laleur-laleur caralik dina najis. Terus calik dina najis terus entep kana pakaian ama cenah kitu. Saur putrana, Pak, da Rasulullah ge ngan gaduh hiji acuk cenah kitu. Kanggo salat, kanggo qada hajat eta we cenah kitu. Maka anjeunna Imam Zainul Abidin berhenti we. Oh nyakeun we atuh cenah ari kitu mah hiji we eta. Nah, tapi dikritisi lu hebat Imam Saroni nya. Dikritisi ku Imam Saroni da anu katukieu ti Rasulullah mah cenah Rasulullah mah tara keuntreupan laleur. Ada. Itu. Mun di antara khawas Rasul teh tara kaantreupan laleur aya dina lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada teh nya mata saaba. Mana nembe teh. Da Rasulullah mah lam yakuniz dzubab yanzilu ala saubi wala ala badanihi. Jadi tara kaantreupan laleur boh acukna atanapi salirana. Sehingga nu nembe teu kaci dijadikeun dalil. Da tadi dalilna elatna adalah kaentreupan laleur tadi kan gitu. Elatna teh alasanana pangna gentos acuk kanggo naon? Kanggo qada hajat. Jadi jeung lantaran keur qada hajat sok kaentreupan laleur gitu. Ya, ari dijawab da Rasulullah ke mung hiji, da Rasul mah tara kaentreupan laleur kan gitu. Nuju qada hajatna tara keuntupan laleur jadi teu nyambung antara dalil sareng madlulna. Nah, antara anu ngadalilan sareng anu didalilanana. Kajabi saur Imam Saroni upami putrana nyarios kieu illa an yakuna qala lahu waladuhu lam ya'mur ahadan da lamun kitu mah kartos. Rasulullah lam ya'mur ahadan bi naon bilabsi saubin inda qajohi ajat wa nazihi gitu kan. Da Rasulullah kita miwarang kikituan tak kajabe pang kitu mah. Itu. Jadi lamun ngobrol lamun kana qaul mah nyamungna gitu. Lam ya'mur teu memerintahkeun, tapi lamun kana fi'lu mah rada lemah. Da fi'lu mah kadang kawis khususiat Rasul. Iya benten qaul jeung fi'lu dirinya. Sur Imam Syafi'i lamun Rasulullah lamun si putrana ngagunakeun dalilna qaul Rasul mah Rasul teu miwarangkeun tah eta rada jitu. Tapi lamun dijikeunana fi'lur Rasul gitu. Rasul ge ngankur gaduh hiji anu tadi masalahna eunteup laleur dan nu hiji tara dieunteupan laleur nu Rasul mah. Anu itu mah sok dieunteupan. Tah jadi aya khususiat ari. Benten antara qaul sareng fi'lu gitu. Mana ulah digebudkeun teh ingat. Da ngadalilan qaul fi'lu teh gebudkeun da mani poeknya gitu.
bedakan. Itu qaul biasanya langkung diprioritaskan tibatan fi'lu. Harus deh. Itu dina orang memahami syariat. Seperti dina salat antara kekep kan gitu. Anu dipiwarangkeun ku Rasul kudu naon? Kudu sawu, kudu lempeng wa tarasu kan. Kudu kekep lempeng jeung taros. Kemudian ari fi'lu Rasul tatkala naon? Tatkala sujud Rasul katingali ketiakna cenah. Bobodas ketiakna jadi baplang pisan gitu. Itu. Ayeuna ta'arud antara naon? Antara qaul jeung fi'lu lamun dilaksanakeun berjamaah rekep kemudian sujudna orang baplang kan karena dadak batur kan. Itu. Jadi nyered. Cik mana pilih nah carangkeun asal baplang atawa gitu. Henteu baplang asal kerep gitu. Pilih ari kerep mah eta mah piwarangan Rasul, qaul, ari baplang mah fi'lur Rasul. Mungkin khususiat. Baplangkeun dari Rasul mah henteu tara heureun da sok janten imam wae kan gitu. Tara paseren-seren. Itu. Jadi pengkajiannya teh sangat detail orang-orang anu kitu mah. Dina berpakaian wae boga pakaian nah dua atau hiji, wah detailnya gitu. Urang makan pakaian arek sababari ge teu dihitung gitu. Keun yang paloba-loba wae gitu. Orang-orang anu kitu beda Rasulullah ge ngankur gaduh hiji. Wah, teu bisa boga dua. Kacida luar biasa. Geus lain bantrakeun urang lah nu kitu mah. Lamun urang moyok anu kitu teh kacida teuing. Itu geuningan cenah Abu Yazid Al-Bustami magaduh dua. Itu tah kitu. Amma manukilaan Abi Yazid Al-Bustami min annahu kana lahu saubun di salatihi wa saubun khala'i. Geuningan Syekh Abu Yazid Al-Bustami gaduh anggoan dua, kahiji kanggo salat, kahiji kanggo miceun. Tah ieu mah falaisa dzalika min haitsu buku uzubab. Ieu mah sanes tina masalah eunteup laleur sanes ieu mah. Sanes tina masalah kaeunteupan ku laleur. Jadi lain tidinya itu. Lain ngarang tidinya. Asa. Tapi ieu mah tina istidlal tinu sanes. Pengkajian tina dalil sanes. Gitu. Lain tina segi eunteupna laleur sapertos anu terjadi ka Zainul Abidin. Tapi ieu mah segi etika. Etika. Jadi ulah nepi ka pakaian keur qada hajat gitu dipake salat sakitu. Heeh. Eta Allah takuna mana bieu teh? Allah yakuna saubul khala huwa saubas salat. Pakaian qada hajat ulah nepi ka jadi pakaian salat. Kitu cenah etika. Mana kiaskeun ka mana? Kieu dina syariat aya haram cenah menghadap jeung mengkeran kiblat. Gitu. Santai dari dulu. Istiqbalul kiblat pasti bari hafil ghaid. Dari subuh ulah yang hareup ka kiblat jeung ulah mengkeran kiblat keur miceun. Berarti syariat gitu nuntut itu supaya arah qada hajat beda jeung arah menghadap salat gitu. Jadi tidinya jadi pakaian salat jeung pakaian qada hajat ge beda tadi gitu kan etika itu. Aya apiknya gitu. Arah qada hajat kudu beda jeung arah salat. Kalau teh arah qada hajat kudu beda jeung arah salat. Dipake kias, jadi pakaian qada hajat ge kudu beda jeung pakaian salat. Nah kitu adab. Sing ngarti cenah kitu pahamnya, sing ngarti cenah. Terus sakitu atuh anjeun mah kudu nuturkeun sunnah Muhammadiyah.
bittiba'is sunnatil Muhammadiyah gitu. Ulah NU, ulah Persis lahnya itu. Ulah PU Muhammadiyah we cenah kitu. Ada mah sunnah Muhammadnya gitu. Dina sakabeh af'al aqwal sareng akidah anjeun. Kade ulah waka wani-wani maju ngalakukeun sesuatu apapun sehingga anjeun mengetahui apakah cocok dengan Alkitab dan Sunnah. Itu selesai. Oleh karena itu maka demi Allah bohong dan telah melakukan hoaks sebenarnya orang yang mengatakan bahwa thariqul qaum bid'ah, bahwa thariqul qaum, bahwa jalan yang dibawa oleh para ahli tasawuf itu bid'ah. Bohong. Mengapa bohong? Begini saja katanya, jika orang yang takut menyalahi syariat dan tidak melakukan sesuatu sehingga tahu dulu apakah sesuai dengan syariat atau tidak, orang seperti itu disebut mubtadi'. Raraosan mah ngolau ya teh kitu. Ya gitu. Lau kana man yahabu mukhalafatas syari'ah wa yatawaqqafu 'anil amal hatta ya'lama muwawwalisan mubtadi'an gitu. Seandainya orang yang takut menyalahi syariat, tidak mau melakukan apapun sehingga tahu dulu apa persesuaian dengan syariat, jika orang tersebut, seandainya orang tersebut disebut mubtadi', disebut orang pembid'ah, maka fama baqiya ala wajhil arsunniyun, maka teu aya atuh dina permukaan bumi ieu seorang sunni oge lamun nu kitu disebut mubtadi. Rek kumaha atuh nu nyunina cenah. Walhamdulillahi rabbil alamin gitu. Dina kesempatan ieu ka Pak Anton ngiring bela sungkawa ibuna kamari ngantun. Itu mudah-mudahan anjeunna amal ibadahna, amal sosialna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh anu ikhlas kanggo anjeunna anu dikantun sing dipaparin kakiatan lahir batin kanggo menghadapi segala naon permasalahan hirup di dunia ini, selalu dibimbing ku Allah Subhanahu wa taala dina jalan anu dipikaridho ku anjeunna anu ngantun sing aya dina rahmat Allah, itu tikawit masuk kubur dugi ka surga jannatun naim. Wa ala hadhihi niyyah bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim.